Siap atuh sok. Diajar jadi kiper kita. Kieu leungeun teh. Oh, sok ditewak. Ah. Nah, naon geuning najong teh kitu teh sing bener. Sok atuh langsung aing nih. Bener atuh lah masalah jeung sendangan. Bawa. Iya mah Mama Nawian. Aya perlu. Perlu naon, Wong? Iya, Wak. Urang teh ka PPBRI, Wak. Itu mantina geus di imah wae. Lamun urang teu bayarnya. Ih, imah urang dijabal, Wak. Eh jadi kumaha? Nya urang minta bantuan ka Uwa, wayahna Uwa mah meureun nyekel gitu. Saeutik boh naon gitu ke urang tambah mah neangan deui. Minjem duit. Nya. Panjang aing ngawinkeun si Faisal, Wong. Ieu deuleu ieu ge keur masang ieu ge aduh ripuh aing mah. Maneh mah nginjem duit ka aing nu erek gawean. Atuh neangan ka batur ulah ka aing euna mah. Apan uhun, Wak. Mangpang mumpung Uwa keur aya gawean, berarti Uwa nyekel duit. Soalna lamun ayeuna Uwa teu nyekel duit mah moal aya gawean, Wak. Pan nyekel duit ge aing ge pan erek dipake kawinan si Faisal. Moal lila. Sana nanggap dangdut meuli kentang, tuluy meuli buncis, meuli lauk, meuli daging segala sia teh. Ya, Wak. Lamun kieu, Uwa nanggap dangdutna tong terus. Mending kene nulungan abi. Ya nggak dia, atuh teh tulus mah urang aing lain ngawinkeun sia didagor ku aing sia. Nah, Aya naon Dot yuk? Si ieu aing nyaho kan keripuh aing erek ngawinkeun si Faisal. Nang nginjem duit geura. Kalah kacana ulah nanggap dangdut aing. Yeuh, kunyuk. Ieu kadenge. Si mah doyok teh loba duit kok. Siap kok pake pake teh. Terus kunyuk sia mah. Jadi ani ka kaya nu kieu patut. Hah? Ya, dengekeun. Si Mardoyo keur boga gawe. Heeh. Alu pas teh ngabantuan ka si Mardo. Ngondolkeun sia mah. Anjing boga Wak, teh. geus Wak. Minjem motor wae aing neangan duit. Erek ka mana? Erek neangan duit Wak, tuh teu mantuan mantuan duitna tuh mantuan. Eh, jika tapi ulah lila. Moal. Ya Pak. Heeh. Minjem motor sakedeung cenah erek neangan duit. Manehna erek setor cenah teu boga duit, mantri berina di imahna. Yuh, aing hampura mau kanyambungan ke di hari H. Malam H. Kan tanggal 5 nih. Heeh. Tanggal 5. Heeh, tanggal 5. Yo. Tanggal 5. Yo. Aing mawa kamera si Faisal tanggal 5. Heeh, dag cek aing teh. Ari sia. Sia nu kakak. Yo, goblok, ngasih kamu kan. Rek aing nu ngamuk. Sama tuduh-tuduh wae aing mah. Ke rumah sa aing mah. Cok tanya ke si Faisal aing mah teu boga naon. Duit nu hiji lah ngajak pas ya. Jing tanyakeun aing mah sumpah aing teh ke rumah sa mah royok sia teh aing mah. Si Faisal mana? Hah? Oh, itu. Hah? Oh, enggaknya. Mawa kamere engke malam 2 tanggal 5. Lah, tanggal 5. Ulah lila Wong. Wa acan ge acan inditna wa mani mota pisan aing mah mani baruit. Heeh, pan bisi aing butuh kerek belian ka warung. Tenang wa, tenang we. Moal lila. Baik. Geus keren lah. Mang Dayat mah aya kitu nya. Target kahiji ya. Udah sampai lolos. Tante Ati. Lagi naon atuh? Iya. Hayang nu beureum. Iya ge beureum pan. Ih, tapi aku bapak teu nyaho warna. Ampun teuing nya. Aing. Ya. Nah, itu dong. Ampun teuing. Bebal! aing teh babah. Si kunyuk teh keun aya wadoyok di didinya. Ah, gagal gagal aing maling anggur teh. Aduh. Si kehed moal awet, ya mah anggur aing tah keneh. Sare. Udah minum kopi. Mengpeng baru dapat ini. Yuk ah, tidur. Nah. Ada ieu. Atuh sugan we waras ayeuna mah, kamari mah capek teuing. Ayo. Satu lah, ulin wae. Ah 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 ah. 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 Aing geus kitu teh. Aing. Si Uwa kunaon ieu amak-amakan? Aduh. Hampura ayo Ki. Kunaon wadoyok amak-amakan wae nya? Aduh. Hampura ayo Ki. Ini teh ieu masalah aja geus sugan bisa nulungan anjing. Sakedap teh. Ayo Ki. Uing teh euy. Kamari teh urang teh muriang. Ek caritana teh rek kieu jeung pamajikan. Teu waras nu urang teh. Tel tuh mun nya we nya. Heuh teu waras we nya kunaon aduh aing euy boga solusina teu. Ah ya solusina kan abi tadi geus dibecakan jeung pamajikan wa. Kunaon? Ku ieu tah. Kuat 3 jam wa tah. Ieu produk teh wa. Naon ieu teh? Ieu teh cenah obat kuat tadi ge abi nyobaan. Keunaheun pisan tah wa. Herpak ekstrak. Nya, ieu kieu tah wa. Benar. Benar asli. Heuh atuh nya nuhun nya. Wadoyok eta abi menang meuli euy. Make bawa wae. Kalem isuk digantian mun waras. Eh, wadoyok mah teu balik pisan nya, keun bae lah karunya. Mama nih kemana? Teuing aya di jero meureun. Naon eta? Ambil gede awak. Mun gede awak. Heeh. Lain gede awak atau gede beuteung paling ge. Nah, Ya. mantap. Iya. Tuh. Lamun si Ep eta obatna, besok mah saya beli. Nya. Ayo kabarin ya. Ah, bener. Alpara memang cek nong. Naon panu cek nong? Lain cek nong ieu melenong teu gedag sal tadi nama maneh. Oh. Eh, ayo Ki. Kumaha wa? Ya, ayo tadi teh masalah teh di mana ayo Ki? Tah eta teh wa di TikTok Shop di Ya, gua pang misalkeun opat pesenkeun ngagantian ayo Ki hiji. Siap wa. Kek gua di TF. Ayo. Siap. Siap ya? Ya, Siap. nuhun. Nuhun ayo Ki. Ya, Siap. iya, Pak. Yuk.